Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Aturan wilujeng tepang deui dina mata kuliah Pendidikan Bahasa dan Budaya Sunda dina Laungan kaopat. Para mahasiswa, mugia para mahasiswa dina dangat ayeuna aya dina ginanjar kawilujengan kalayan dipaparin kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Dina Laungan kaopat ieu insya Allah orang bakal medar perkawis kaidah morfologi dina bahasa Sunda. Para mahasiswa dina ieu laungan aya opat ambahan materi anu ku urang baris dipedar patali sareng morfologi. Muka hiji kumaha kalungguhan morfologi, lajeng nuka dua kumaha proses morfologis dina bahasa Sunda, nuka tilu morfem sareng nuka opat kecap. Para mahasiswa morfologi disawat tina hartosna atanapi wangunanana pengertiannya aya ahli anu nyebatkeun yen morfologi teh nyaeta morphology is the study of morphem and their arrangement in forming word. Nah, jadi ditetelakeun ku geulisan hartosna saur geulisan morfologi teh nyaeta ya ilmu atanapi cabang ilmu anu ngulik ngeunaan morfem jeung parobahanana dina ngawangun kecap. Nah, jantan tadi disebutkan yen morfem sareng kecap teh gilig caket pisan patalina. Gitu ya. Nu mawi kitu morfologi teh nyaeta ilmu basa anu maluruh morfem jeung kecap sarta kumaha proses kawanguna katut wujud-wujud parobahanana. Dan orang sakumaha tos terang kecap atau kata dalam bahasa Indonesia itu ada yang berdiri sendiri ya atau ada juga yang memang berkaitan dengan morfem-morfemnya gitu sebagai unsur pembentuknya. Ada nanti morfem yang disebut kata atau ada morfem juga yang belum menjadi kata. Nah, ini akan kita pelajari dalam morfologi ini ya. Ya pada intinya morfologi teh yaitu ilmu yang akan mempelajari bagaimana seluk-beluknya morfem serta kata dan bagaimana juga berkaitan dengan perubahan-perubahannya. Ya, lajeng para mahasiswa, ieu kalungguhan morfologi. Ya, tadi kurang kauninga yen artos morfologi teh maluruh perkawis kecap, ya, kata gitu, sareng morfem-morfem gitu. Khususnya orang tinggal kamari terus diterangkan yen dina adegan bahasa atanapi struktur bahasa ya kabagi jadi dua gitunya aya nu disebut engke wangun bahasana gitunya jeung wangun maknana gitu atanapi disebatna dina kajian linguistik engke kabagi patali jeung makna gitunya nu kahiji nu patali sareng wangun bahasa orang tiasa maluru di dia para mahasiswa tinggal minggu kamari orang patali sarang fonem. Gitu ari fonem ngaguar ngeunaan sora-sora basa. Sora-sora basa boh eta patali jeung alam makna, boh patali jeung alam sora basana. Tuh. Sora basa nu patali jeung naon lambang sorana diulik ku fonologi gitu nya. Tah ayeuna urang baris medar ngeunaan morfologi gitu. Morfologi nah minangka kamari basa mangrupa hiji sistem gitunya diantaranya kedah sistemis ari sistemis teh terdiri dari subsistem-subsistem di mana ada fonologi ya kemudian ada gramatika atau tata bahasa dan ada semantik alam makna ya tah kurang tinggal ayeuna hakikat atanapi kalungguhan morfologi morfologi mangrupa sistem pangleutikna tina tata bahasa gitu ya jadi anu engke unsur basa wangun pangleutikna teh disebutna morfologi gitu. Sanes fonologi, sanes fonem margi eta mah jihadna diulikna ku tata sora gitu, sanes tata bahasa gitu nya. Nah, jadi di morfologi itu nanti akan terbagi dua menjadi morfem dan kecap seperti tadi yang saya sampaikan gitu. Ya. Tah, engke nu namina bahasa atau napi linguistik dina sisi tata bahasa itu susunanana umpakanana seueur pisan tina morfem kana kecap gitunya
kecap naik jantan perasa naon ari perasa kumpulan sabaraha hiji kecap anu nyicingan fungsi anu sami gitu. Tina prasa naik jadi klausa, klausa naik jadi kalimah, kayaknya tinu kalimah naik jadi paragraf heula, oke, saatos paragraf janten wacana. Tapi tinu prasa dugi ka wacana, ieu lebet karena ulikan sintaksis tata kalimah. Insya Allah minggu payun orang pelajari. Ayeuna satu acan patali sarang tata kalimah, orang patali heula sarang tata bahasana gitunya. Wangun gramatika nu pangleutikna dina ngawangun kecap teh disebatna morfologi gitu ya. Jadi morfologi teh dasar tina wangun kata tabasaan ya, dasar tina kawangun kata tabasaan. Tah engke saatos jadi kecap gitu mangka ieu lebet ka dieu jadi kandaga kecap atau kosakata kandaga kecap teh dalam bahasa Indonesia kosakata vocabulary. Maka ini diulik ku leksikologi gitu. Bagaimana mempelajari tentang makna-makna kata yang lahir baik itu kata asal maupun eh, kata rekaan, kecap asal atau kecap rekaan gitu di bahasa Sunda ya. Jadi sekali deui hakikat morfologi teh nyata dasar tina kata tabasaan ya. Oke, para mahasiswa, kurang teraskeun. Nah, ayeuna naon wae anu disebat eh morfem teh. Tadi morfologi teh ulikanana aya morfem, aya kecap gitu nya. Ya, naon ari morfem? Nah morfem teh disebut kecap atau napi benten? Ya. Mangga, morfem teh mangrupa wangun basa pangleutikna. Duh, tadi wangun basa pangleutikna nu miboga harti, ya. Memiliki makna. Jadi wangun bahasa, bentuk bahasa yang paling kecil dan memiliki makna. Maknanya bisa makna leksikal, bisa makna gramatikal. Apa itu makna leksikal? Makna kata yang masih tulen, masih asli, belum mengalami proses gramatikal. Ya, aya arti gramatikal naon ke? Makna anu muncul sanggeus ngalaman proses gramatikal. Oke diantaranya tiasa dirarangkenan, dirajek gitunya, teras dikantetkeun. Itu bentukna makna gramatikal. Sederhanana makna leksikal mah makna kamus gitu. Makna nu aya dina kamus ya. Tah, urang tinggal ayeuna, urang tinggal morpem ya. Tinggal kecap meuli, membeli, meuli. Kita tahu membeli itu disebut kecap atau kata dibentuk atau disusun oleh dua morfem. Hiji morfem leksikalna beuli, tahnya meuli teh asalna tinu beuli. Beuli. Iya kalebat karena makna leksikal. Maka kayak di kamus teh beuli teh artina nukeran barang ku duit. Gitunya. Nukeran barang ku duit. Arti leksikalna. Ya. Terus ayam muncul nasal. Ya. Morfem nasal. Morfem nasal lah morfem nasal N. Ya. Nu ngagaduhan makna. Ya. Ngagaduhan makna. Artinya kelakuan, aktivitas melakukan. Ya, aktivitas melakukan. B robah dinasalkeun jadi meuli. Nah, ya, ieu nu disebut morfem. Gitu ya. Kecap meuli mangrupa kecap, tapi di jerona aya dua morfem. Hiji morfem leksikal, ya. Dua morfem gramatikal. Meuli morfem gramatikal. Nah, engke robah maknana anu tina beuli mah nukeran hiji barang ku duit, tapi lamun meuli aktivitas melakukan eh, proses pembelian gitu ya. Itu jadi nu disebut morfem teh naon pangna morfem disebut wangun basa nu pangleutikna karena tadi M ini, nasal ini memiliki makna, maknanya secara gramatikal, gitu ya. Jadi bedana, kayak orang banding ke naon bedana morfem jeung kecap gitu. Ayeuna, ya, patalina morfem sareng proses morfologis itu kabagi janten tilu. Seperti tadi, morfem
beli, morpem beli, ya. Morpem beli ngalaman proses morfologis, jadi meli ini robah depannya sama nasal. Ia kalebat karena proses apiksasi, me- membubuhkan imbuhan. Apiksasi teh proses atau merek ngawuwukeun rarangken. Rarangken dina bahasa Indonesia hartosna imbuhan karena wangun asal tah. Wangun asal teh ieu beuli, ya. Beuli dibubuhkeun. Contoh atau ayeuna kita tambahkan saja di depannya bisa jadi awalan di, ya. Di plus beli maka artinya jadi dibeli. Nah, ya. Iya disebut morpen. Beli jadi meli iya disebut morpen. Ya. Ari kecapna mana? Nah, iya kecapna secara utuh. Kecapna secara utuh. Itu proses ngararangkenan atau apiksasi. Kedua, aya proses reduplikasi atau ngarajek. Kata ulang, ya. Kata ulang. Naon maksudna ngarajek teh eta proses ngabalikan deui mindo, proses mengulangi kata, ya. Bisa karena wangun asal, bisa oge karena wangun dasar. Bisa kepada wangun asalnya atau kepada wangun dasar. Nah, misal aya kecap bapak. Nah, bapak, bapak. Ini sebagai kecap, ya, sebagai kecap. Diulang dua kali jadi bapak-bapak. Nah, beda maknana. Bapak mah orang tua, misalnya anu ngalahirkeun orang atau sebutan kanu sejen, anu dipihormat gitunya. Atanapi lamun bapak-bapak bedana kan jadi jamak. Jadi jamak. Itulah yang disebut dengan proses morfologis ngerajek gitunya. Nu katilu aya proses morfologi nu disebut ngantetkeun dina bahasa Indonesia disebutna komposisi. Kadituna akan melahirkan, ya, kata majemuk dina bahasa Sunda kecap kantetan gitu. Proses ngagabungkeun dua kecap atawa leuwih gitunya nepi kami boga harti tina unsur-unsur pangwangunna sampai memiliki makna yang baru dari unsur pembentuknya. Contoh kecap panon, kecap panon dihijikeun jeung kecap poe gitunya. Panon kan artinya mata. Panon itu mata. Poe itu hari, ya, hari. Mat poe, poe artina hari, ya. Nah, iya kan panon artinya orang ngapal alat indera nu dipungsina pikeun ningali. Poe atau hari artina eh gundukan waktu gitunya anu diwangun ku 24 jam disebut poe gitu. Nah, dina saminggu aya 7 poe, tapi ini kalau disatukan panon poe bukan artinya mata yang selalu ada pada 7 hari bukan, tapi artinya jadi robah, jadi muncul hari baru, makna baru. Nyata panon poe nu disebut benda langit gitunya misalnya panon poe benda langit anu fungsina ngaluarkeun panas atau keur angan gitu atau di bahasa Sunda disebutnya oge serangenge. Nah, iya proses ini disebut proses ngantetkeun, ya. Proses ngantetkeun. Lajeng anu saterasna para mahasiswa tadi disebutkeun aya wangun asal sareng wangun dasar. Naon bedana tadi tuh? Wangun asal teh wangun salancar tunggal anu jadi asal, ya. Bentuk tunggal yang menjadi asal atau dasar dalam membangun sebuah kata. Ya. Jadi nu disebut tina morfem ke kabagi dua jadi wangun asal jeung wangun dasar. Wangun asal mah betul-betul pure murni gitu ya, dasar dalam membangun kata. Beda sareng wangun dasar. Wangun dasar mah aya rundayan, ya. Aya rundayan, rundayan teh tadi dari hasil proses apiksasi muncul kecap rundayan atau kata berimbuhan yang menjadi dasar dalam membentuk kata, ya. Jadi di wangun dasar pasti ada terdapat wangun asal. Dalam bentuk dasar pasti terdapat bentuk asal. Kumaha contohnya tinggal dina kecap panghampang biritna. Iya artinya hampang birit, eh, mudah getol, rajin, ya.
Jika kalau mau berbicara dalam sebuah kalimat, eh, misalnya Dudung atau Waleni mangrupa siswa nupang hampang biritna di kelas. Reni merupakan siswa yang paling rajin di kelas. Ya, panghampang biritna tinggal ya dibentuk atau disusun tina wangun asal hampang aya kecap hampang aya birit. Ieu hampang birit. Ieu terkategori wangun asal. Ya. Ditambah ya, ditambah rarangken ya. Ieu lamun dihijikeun jadi hampang birit, nah ditambah rarangken pang ejeungna. Jadi pang hampang biritna ya. Ieu wangun hampang jeung birit wangun asal, hampang birit dihijikeun jadi wangun dasar, dirarangkenan pang hampang biritna. Jadi nu disebut kecap rundayan ya. Aya nu disebut kecap. Tuh, aya nu disebut kecap para mahasiswa. Ya, ieu ambahan anu terakhir. Kecap bagian kalimat pangleutikna, bagian dari sebuah kalimat yang paling kecil, ya, yang memiliki sifat bebas dan memiliki makna yang tertentu. Nah, jadi lamun tadi mah nu disebut morfem teh gitunya nu patali wangun basa pangleutikna nu ngabogaan makna, ieu mah wangun kalimah pangleutikna. Sifat kecap, ya, sifat kecap atau ciri-ciri kecap atau kata satu sifatnya bebas dina leunjeuran kalimah. Apa maksud bebas? Maksud bebas yang pertama bisa mandeg mandiri dina kalimah. Contoh, ya, contoh mandeg mandiri dina kalimah. Ya, aya kecap, iya ya, punten. Permisi, ya. Bisa mandeg mandiri dalam sebuah kalimat. Contoh, ya, iya orang kieu. Nah, satu kata bisa menjadi sebuah kalimat. Kata punten bisa menjadi sebuah kalimat. Contoh, punten. Nah, itu kan kalimat. Apa itu maknanya? Digunakan bagi seorang yang bertamu, misalnya, ya, sementara dia berada di luar rumah, mau masuk ke dalam rumah, punten. Sementara tidak ada siapa-siapa, digunakanlah punten. Jadi sebuah kalimat. Ya. Nu kadua, ya, sifat bebas kecap teh dina leunjaran kalimat bisa dipisahkeun cicingna. Ya, bisa dipisahkeun cicingna teh artina si kecap kecap ieu kalaupun dipisahkan dalam sebuah kalimat tetap akan memiliki makna, ya, tetap akan memiliki makna. Oke, teras anu katilu bisa dipatukeurkeun tempatna. Contoh, bapak bapak dahar dahar sangu di kebon sebagai keterangannya dipindahkan dipatuker ke tempatna di kebon bapak dahar sangu, bapak di kebon dahar sangu bisa dipatukerkan gitu ya. Itu ciri sifat-sifat kecap. Terus nu kadua miboga harti nu tangtu, boh harti leksikal boh harti gramatikal ya. Nah, sami jeung morfem siga tadi memiliki makna yang tertentu baik arti leksikal, arti kamus maupun arti gramatikal, makna yang muncul akibat proses gramatikal gitu, ya. Proses morfologis. Nah, itu disebut ciri-ciri eh, kecap atau kata, ya. Nah, kumaha ayeuna patalina morfem jeung kecap? Ya, bagaimana kaitannya antara morfem dengan kata? Ya, ya, kecap bisa mangrupa morfem bisa henteu. Jadi yang disebut kata itu bisa morfem, bisa tidak. Ya, kadua henteu sakabeh morfem mangrupa kecap. Nah, lantaran anu disebut kecap mah pasti morfem bebas sungkul. Ya, pasti morfem bebas sungkul. Nu katilu, cindekna unggal morfem bebas teh mangrupa kecap tuh. Ya, pada intinya, setiap morfem bebas itu disebut kata, tapi tidak setiap kata merupakan morfem
bebas. Ya. Nah, terus kecap diwangun ku unsur-unsur anu disebut morfem. Aya nu disebut hiji morfem atawa leuwih siga tadi. Kecap meuli dibangun ku dua morfem. Kecap nu diwangun ku hiji morfem disebut kecap salancar. Sedangkan kecap anu diwangun ku dua morfem, ya kata yang dibentuk oleh dua morfem atau lebih disebut kecaprekaan. Jadi tadi meuli kalabat karena kecaprekaan gitu. Dialun boyongkeun kecaprekaan. Ya. Wangun kecap dina bahasa Sunda kabagi janten dua. Hiji aya nu disebut wangun kecap salancar, kedua wangun kecap rekaan. Ya. Nah, engke kecaprekaan kabagi deui janten opat anu tadi ngalakukan proses morfologis teh. Hiji aya ngararangkenan atau apiksasi disebutna ke muncul lahir kecaprundayan. Kadua aya rajekan anu ngalangkungan proses ngarajek ngulang gitunya nu katilu kecap ngantetkeun, nu kaopat ku cara mondokeun wancahan atau singkatan ya. Mangga urang lebet kanu kahiji kecap salancar. Sakumaha anu tadi didugikeun yang kecap salancar mah diwangun ku hiji morfem ya. Morfemna anu bebas, morfem dasar anu bebas ya. Morfem dasar nu bebas teh nu kumaha tadi? Anu bisa berdiri sendiri teras ngagaduhan makna sorangan gitu. Teu aya parobahan naon ya. Tidak ada perubahan makna apapun gitu dalam proses morfologisna. Contoh, kecap salancar anu ngan diwangun ku sangan dina kamari fonologi gitunya aya kecap mung anu dibentuk ku sangan. Contohna naon? Gitunya. Di antawisna aya ah, ih, ya, dug, jung gitu ya. Dor gitunya. Nah, itu kecap-kecap salancar anu dibentuk ku sangang. Nu kadua kecap salancar dua engang. Nah, iya jumlahnya seueur pisan gitu dina bahasa Sunda. Di antawisna aya diuk, diuk, korsi, korsi gitunya. Itu memiliki makna tersendiri. Nah, nu katilu kecap salancar tilu engang. Jadi kata dasar yang terdiri dari tiga suku kata ya. Ngang itu kan suku kata. Contohnya aww, a, w, w, lalaki ya. Terus olohok. Sareng seueur-seueur deui kecap anu tilu ngang. Tiasa gitu nya, tilu ngang, tilu suku kata gitu ya. Nah, terus kecap salancar opat ngang. Dina bahasa Sunda aya kecap salancar opat ngang terdiri dari 4 suku kata. Contoh barakatak. Barakatak digunakan untuk apa senyum ya, senyum yang saking kencengnya gitu senyumnya jadi weh barakata. Nah, iya salancar ya, barakata. Teras aya oge gitunya aya nu disebut amburadul. Amburadul opat suku kata, empat suku kata, acak-acakan amburadul itu ya. Teras anu opat suku kata aya oge nu disebat atanapi, atanapi tuhnya seueur lah aya nu disebut kuku lutus, kuku lutus marah-marah ya. Sesana mangga para mahasiswa tiasa milarian nyarira gitunya kecap salancar anu diwangun ku opat ngang. Pamungkas kecap salancar anu diwangun ku lima ngang. Contohna di antawisna aya bolokotondo ya, aya elekesekeng. Tidak bisa diam elekesekeng ya. Aya murukusunu ya. Murukusunu hartosna naon? Amek-amekan gitu nya teu ridho lamun dititah. Nah, nu kadua ya, ieu kan kecap salancar. Tadi nu kadua aya nu disebut kecaprekaan. Di mana kecaprekaan nu kahiji teh disebut kecaprundayan. Ya. Naon ari kecaprundayan? Kecaprundayan teh kecap anu diwangun ku cara nambahkeun rarangken yang dibentuk dengan cara menambahkan apiks atau imbuhan ya kepada wangun dasarnya, kepada wangun dasarna ya. Oke, kecaprundayan apiks atau rarangken atau imbuhan itu terkategori ke dalam 5 berdasarkan posisinya. Pertama ada yang disebut rarangken hareup atau awalan,
ya dina bahasa Indonesia dalam bahasa Inggris prefix ya. Anu kadua aya nu disebut sisipan atau dina bahasa Sunda rarangken tengah, dina bahasa Inggrisna infix gitunya. Carana ngalebetkeun imbuhan ini di tengah-tengah kata gitu, di tengah-tengah kata. Terus anu katilu aya nu disebut akhiran dina bahasa Indonesia, dina bahasa Sunda rarangken tukang, dina bahasa Inggrisnya suffix gitu. Tah ieu ditambahkeun, imbuhan ini ditambahkan posisinya di akhir kata dasar ya. Itu dalam posisi awal, tengah, dan akhir ya. Kemudian aya anu gabungan sarang barungan. Naon barungan teh? Barungan teh aya di awal, aya oge di akhir. Disebutna konfiks ya. Konfiks. Jadi imbuhannya ditempatkan di depan dan ditempatkan di belakang. Jadi ada dua gitu, aya dua. Naon contoh kecapna gitunya anu disebut konfiks gitu. Seueur jika kecap kasurupan, kecap dasarnya surup tambah rarangkeun payun ka tukang an jadi kasurupan ya. Atanapi ditambahkan contoh dina pamandian, mandi kecap dasarnya ya, mandi ditambahkeun rarangkeun hareupa, pamandi tambahkeun rarangkeun tukang an jadi pamandian. Itu disebut rarangkeun barung atau konfiks. Jadi sifatnya harus ada dua-duanya baik di awal maupun di akhir gitu ya. Anu kalima lamun tadi nu keopat barung itu nu kalima gabung. Hari gabung mah sifatna tiasa langkung ti hiji, tiasa dipayun ditambahkeun, di pengker ditambahkeun, di tengahna ditambahkeun gitu. Tiasa pola-polana seueur gitu nya. Naon wae contona. Nah, ieu para mahasiswa mangga ricianana ya. Nah, contoh di rarangken awalan, tulis ditambahan di dipayun jadi ditulis gitu nya. Hai, no, komo Kak seueur. Misalnya hayang ya, hayang jadi kahayang. Ti tajong tambahan rangkaian hareup ti tajong. Nah, ieu nasal anu tadi disebutkeun, nasal teh seueur variasina. Aya aya en, aya en, aya eng. Tulis jadi nulis. Ya, seuseuh jadi nyeuseuh. Tani tambah rangkaian hareup pa jadi patani. Gitunya. Eta anu rarangkeun tengah ayeuna ar, in jeung ngan tilu. Misal budak misalnya budak B U D A K. Tambahan di tengahna ar di dieu ta ar. Jadi B plus R plus udak. Jadi baru dah. Ya. Itu rarangkeun tengah sami. Gelis. Gelis ya. Gelis tambah tengahna G tambah tambah elis jadi gumelis gitu ya. Itu rarangkeun tengah atau napi sisipan. Nukatilu rarangkeun tukang atau akhiran wah seueur pisan gitunya. Lain disebut an. Contoh daek jadi daekan, gantung jadi gantungan, era eraeun, keun dengekeun, gitunya tuker tukerkeun. Nah, ya, tayena aya engke jadi aya jadi nana, aya jadi anak variasina. Contoh, lamun kecap dua tambahna bakal jadi dua nana, gitunya. Indung tambahna jadi indungna gitu, bapak tambahna bapana gitunya. Eta taina lamun anu barungan, barungan tadi di awal jeung di akhir ya. Contoh pamandian kecap dasarna mandi gitunya, pamandian. Nah, mandi tambah hareupa, mandi tambah tukang an jadi pamandian. Anu gabungan ayeuna nu gabungan oh seueur tuh polana pang seueurna ya. Misalna ya urang nu ti handap we aya pang titik-titik di pika tambahna kecap tambahan we nya di dieu jadi ya. Nah, jadi pang di pikanya nah ya
pang dipikanya nah eta nu disebut abdi pix gitunya. Terus ting ar tambahan goler misalnya goler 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 teh posisi ngagoler lamun make rarangkeun hareup tadinya goler terbaring ting galoler goler tambah duru ar g plus ar plus tinggal oler kan ini oler ya jadi garoler ya tambahan payuna jadi ting galoler artinya banyak yang tidurnya berserakan yang berbaringnya banyak sekali gitu tinggal lorer dalam kalimat biasanya sih kieu korban lini teh korban gempa teh tinggal loler gitunya atau korban kecelakaan teh tinggal loler sisi jalan ya. Korban kecelakaan tergeletak banyak tergeletak di pinggir jalan gitunya eta tah para mahasiswa iya teh sesah lamun urang nangtukeun milari ieu contoh kecapna naonnya numawi para mahasiswa ya kanggo ngararapkeun rarangken anu 5 ieu gitunya ku Bapak dipaparin contoh latihan larapna dina kalimat nah ieu contoh ya contoh para mahasiswa larapna dina kalimat yo orang analisis kahiji tinggal aya kecap peutingna ieu teh tina hiji paragraf anu dicandak tina sempalan carita pondok menang almarhum Prof Iskandar Wasid judulna Surati Bapa aya hiji paragraf anu eusina siga kieu peutingna sabada dikurebkeun Pak RT datang malam setelah proses menguburkan Pak RT datang berdua dengan ketua saksi dana kematian dengan ketua seksi dana yang memegang dana kematian kurang analisis dugi kadinya we contohnya saya sanang ke ku para mahasiswa peutingna cap asalna peuting ditambah rarangken tukangna aya teu rarangken tukangna urang tinggal aya rarangken tukangna ya aya rarangken tukangna ya nu kadua aya kecap sabada kecap dasarna bada bada teh sanggeus bada salat maghrib ya eh, Karang Taruna karumpul setelah sholat maghrib Karang Taruna kumpul rapat misalnya jadi sabada make rarangkeun hareup sa aya teu rarangkeun hareup sa ya tinggal rarangkeun hareup sa aya teu aya rarangkeun hareup sa ya ya teras dikurepkeun dikurepkeun tinggal ieu mangrupa gabungan kecap dasarna kureb kubur ya kubur dikurep teh dikubur make rarangkeun hareup di aya teu rarangkeun hareup di terus rarangkeun tukangkeun digabungkeun dikeun aya teu aya dikeun ya ieu aya dikeun ya jadi dikurepkeun teh mangrupa kecap kecap gabungan ya kecap rundayan anu make rarangkeun gabungan dijengkeun dikurebkeun ya ieu tadi unsurna lamun salah sahiji dicalkeun misalnya ya dicalkeun dina jadi kurebkeun aya keneh hartina kurebkeun teh parentah keur kuburkeun ya beda dengan barungan tadi kalau barungan harus ada dua nana gitu ya oke ieu dikurebkeun terus Pak RT ya Pak RT datang ieu mah kecap asal gitu aya imbuhan Pak RT datang duaan cap dasarnya dua aya rangkaian tukang an aya teu aya ya jadi duaan jeung ketua seksi dana kematian asal kecap dasar dana kematian ieu tinggal kematian kecap dasarna mati rarangkeun hareupna ke rarangkeun tukangna an ya aya teu dina barungan ieu kedana lebet kana barungan ke jeung an teu aya oge kaan kenapa karena ini kosakata dalam bahasa Indonesia ya di mana tidak akan ada di dalam bahasa Sundana tentunya ya lamun bari disundakeun jadi kamatian dana kamatian teh nu nyepeng uang apa kan ada sok sumbangan sana sumbangan atunya yang layat gitunya
masihan ternyata dana kematian gitu. Nah, kieu para mahasiswa cara nganalisisna ya. Mangga sesana mah diteraskeun ke ku para mahasiswa. Ya. Ieu nu disebut contoh larapna kecap rundayan dina wangun paragraf. Ya, dina wangun paragraf. Oke. Kurang teraskeun ayeuna kana wangun kecap anu kadua. Kecap rajekan. Ya, ingat tadi kecap rajekan teh nyata proses reduplikasi, mengulangi. Ya, dalam bahasa Indonesia reduplikasi. Tinggal ku cara nyebut dua kali atau leuwih wangun dasarna bisa menyebutkan dua kali atau lebih bentuk dasarnya. Ya, baik itu sebagian atau sagemlengna sepenuhnya. Ya, boh binarung jeung robahna sora atau rarangken boh henteu. Ya, jadi bisa dengan berubah suaranya atau tidak ada yang berubah suaranya. Suara teh apa tadi? Vokal ke aksara suara teh ya, vokalnya atau bisa dirarangkenan dikasih imbuhan atau ente. Gitu ya. Kumaha apa maksudnya? Nah, ini dalam dalam pengertian ini muncullah ada yang dirajek atau diulang, direduplikasi dua kali atau tiga kali sehingga nanti muncul istilah dui. Dua kan dui bahasa Sanskertanya. Ya, eka dui tri ya, opat catur lima panca gitunya. Nah, jadi dua teh dui. Oke, muncul aja istilah dui lingga atau leuwih tilu trilingga gitunya. Wangun dasarna sabagian oke aya nu dirajek utuh aya nu dirajek sebagian. Ya, apa nah ieu orang langsung atuh ya, ieu dibagi nu kahiji kecap anu kecap rajekan anu dirajek sagemblengna yang diulang sepenuhnya seutuhnya. Ya, nu dua kali ke disebutna dui murni. Ya, anu dua anu tilu kali ke disebutna trilingga. Anu dua kali robah sorana disebut dui reka. Anu dua kali terobah sorana disebutna murni asli dui murni. Oke, orang bahas spesifikasinya di selain masing-masing ya. Nu kadua kecap rajekan anu dirajek sabagian. Sabagian kan tadi sebagian. Apanya sebagian tuh? Dalam kata itu kan lamun kata di sebuah kata dirucat, dipecah itu terdiri jadi engan-engan jadi suku kata. Jadi kan nu diulang nanti bisa suku kata hareupna, bisa suku kata tengahna gitu. Eta nu disebut sabagian teh. Ya, dirajek dua kali dua, ya, dirajek dua kali disebutna dui, dirajek posisinya lamun di awal, ngang awal disebutna purwa, jadi dui purwa. Lamun dirajek dua kali ngang tengahna dui madya gitu, ya. Nah, katilu boh dirarangkenan boh henteu kan ieu. Jadi muncullah kecap rajekan binarung rarangken. Ya, disertai dengan imbuhan. Imbuhan barusan kan dibahas di kecap rundayan, ya. Oke, lanjut. Nah, hiji kecap rajekan anu dirajek sagemblengna. Ayat tilu tadi. Dui murni. Tadi duit T2, ya. Duit T2, tah, ya. Terus murni T asli, ya, murni T asli. Jadi nu disebut dui murni, ya, dirajekna dua kali, duit T2, ya, murni T asli. Jadi dirajek asli katana dua kali, ya. Terobah sorana, contohnya, ya kecap bapak. Kecap bapak lamun diulang sekali, dua kali, jadi bapak-bapak. Terobah, ya. Isuk diulang, isuk, isu. Ya, maknana robah-robah. Bapak mah tadi tunggal sebutan ke orang tua nu ngalahirkeun atau sebutan orang tua yang lebih tua yang kita hormati, ya. Gitunya. Terus lamun bapak-bapak jadi jamak gitu. Isuk, ya. Hitungan waktu sanggeus poe ayeuna. Lamun isuk-isuk waktu samemeh waktu matahari naon aya di wetan berarti di wetan, ya, di sebelah timur, masih posisi di sebelah timur. Ayeuna nu kadua dui reka. Dui T2 ari reka teh robah sorana. Nah, jadi dui reka mah dirajek dua kali
tapi robah sorana. Naon sora nu robah? Sora vokal, ya. Sora vokal. Contoh aya kecap ieu ye, kicep. Naon kicep teh mengkedip, ya. Kicep dirobah, dirajek 2 kali jadi we kucap kicep, teu kicep-kicep. Henteu, ya. Karena tadi robah suarana. Kicep ieu mah suara vokalna ieu mah jadi ua, kicep kucap kicep. Tulis, ya. UI jadi UA, robah, tulas, tulis. Baca, itu jadi baca-baca, tapi bucu baca. Liuk, luak, liuk. Tajong, tujang, tajong, gitunya. Itu dwi reka, ya. Jadi berubah suara vokalnya kalau dwi reka itu, ya. Nah, anu katilu trilingga, ieu mah tilu. Tri dirajengna 3 kali, ya. Lingga wangun dasarna mana? Tapi robah sorana. Jika ia kecap dasarna dor. Dor teh kecap pengantar, ya. Eker nu ditembak nih. Dor, ya. Tadi rajek 3 kali jadi wanguna dar, der, dor. Coba polana sorana a, e, o tuh. Dor, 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 ente gitu ya. Terus darderdor artinya memiliki makna yang baru. Ini adalah eh, bunyi peluru yang sangat banyak gitu. Jadi darderdor. Blag, blig, blug. Kecap dasarnya blug, labuh. Namun, wah, blug, blug, labuh. Namun blag, blig, blug itu jadi labuh. Tapi suara berisik yang ada di atas gitu. Jadi blag, blig, blug gitu ya. Nah, ayeuna anu dirajek sabagian. Ya, kecap rajekan anu dirajek sabagian kabagi jadi 2 tadi. Aya nu disebut dwi purwa sareng dwi madya, ya. Tinggal naon maksudnya dirajek sabagian tadi orang coba ieu nya, orang cobaan kita lihat dwi purwa, dwi 2 purwa awal jadi dirubah 2 kali awalnya. Nah, kumaha maksudna? Kata tadi cek Bapak, kata lamun dirucat dipecah akan terdiri dari suku kata. Nah, misal ayat kecap sapu, ayat kecap sapu. Kita pecah, sapu bukan sapanya. Sa ngangka hiji, pu ngangka 2. Sa awal, pu akhir, ya. Tanu disebut dwi purwa dirajek 2 kali, ya. Ngang awalna, ngang mimitina, ya kan ngang mimiti, ya. Ini ngang kedua. 2 kali jadi sa, sa tambah pu. Jadi sa pu. Dwi pur wah. Gitu ya. Kecap dwi purwa seueur pisan, ya. Terus ieu kumbah. Nah, tinggal kumbah tina kum bah, ya. Dirajek awalna nu kahiji kum 2 bah. Panahan tuh jadi kum kumbah. Enggak, nanti ada proses lebur si M-na, ya. Lebur ameliorasi, lebur. Jadi kukumbah, ya. Tajong, tajong. Jadi tata jong, ya. Tata jong jeung tujang tajong beda artinya, gitunya. Oke, lamun tata jong harus ditambah eh, rarangke tukang jadi tata jongan reduplikasi engkena imitasi gitu ya. Oke. Ayeuna Dwi Madya lamun tadi mah purwa di awal, Dwi Madya mah engang tengah, ya. Tah ieu kecapna sakedik ieu mah. Contoh sabaraha. Kecap lamun dirajek sabaraha sa strip ba strip ra strip ha, ya. Dirajek tengahna. Tah ieu kan posisinya di tengah, ya. Pak, apakah rana oge dirajek? Kan ra oge di tengah. Mohon ra di tengah tapi itu dirajek dua nana, dirajeknya hiji salah sahijina. Misal ya bisa jadi sababaraha dabana diulang 2 kalinya ditambahan deui ba di dieu ta jadi sababa ta sababaraha, atau meureun bisa jadi sabararaha, ya, atau bisa jadi sabararaha gitu. Tapi kan sabararaha teu aya dina harti gramatikalna. Nu aya ge harti ini, ya, sababaraha beberapa, ya.
Sabaraha artinya berapa? Lamun sababaraha beberapa. Sabaraha hargana baju teh, berapa harganya baju baju ini berapa harganya. Tapi lamun beberapa sababaraha sanes naroskeun harga, ya. Beberapa orang pada waktu itu meninggal dunia karena tertimpa reruntuhan tembok. Sababaraha orang maut lantaran katinggal ku tembok gitu. Nah, ya. Itu para mahasiswa disebut sababaraha jeung sabaraha duwi madya, ya. Tah, ieu nu dirajek sabagian, ayeuna aya nu dirajek di rungkul rarangken disertai dengan rarangken. Ya, disertai dengan rarangken. Apa maksudnya? Nah, jadi kecap rajekan ieu mah ditambahan rarangken siga nu nembe dirundayan. Tapi ngalami proses rajekan heula. Jadi gabungan ieu mah, ya. Naon contohna? Urang tinggal para mahasiswa, ya. Aya kecap lumpat. Lumpat ditambah rarangken tukang an. Jadi lulumpatan. Lumpatan berartinya belum dirajek dulu. Lumpat tambahan jadi lumpatan. Lumpatan kalau dirajek lum strip strip tan lumpatan. Dirajek dwi purwa jadi lum lumpatan. Lumpatan lebur M na hiji jadi lulumpatan, ya. Nah, iya nu dimaksud dirajek heula terus ditambahan akhiran. Kalebet dina kecap acak, ya. Acak, acak. Nah, lamun duwi murni acak-acak ditambah we dipayun rarangken. Jadi diacak-acak. Seueur contoh nu sanesna. Cigas poe, poe ieu, poe, ya. Ditambah rarangken hareup sa. Jadi sapoe. Dirajek, ya. Tapona jadi dua kali jadi sapo poe, ya. Sapo poe gitu, ya. Itu para mahasiswa kecap rajekan, ya. Tah ayeuna anu katilu dina wangun kecap teh aya nu disebut kecap kantetan. Kecap kantetan di dieu mangrupa kecap anu diwangun ku dua wangun dasar, ya. Ku dua wangun dasar. Jadi aya dua wangun dasar, boh cakal jeung cakal, boh kecap jeung kecap gitu nya. Atawa campuran dua nana, hartina engke ngandung harti nu mandiri, ya. Oke. Kecap kantetan miboga ciri-ciri di antarana katan seselan, katan balikan jeung katan jembaran. Katan seselan artosna teu bisa diselapan ku kecap-kecap sejena gitu. Contoh, siga kecap panon poe nu aya di dieu. Moal bisa diselapan ku kecap panon nu poe gitunya. Panon ditambahan we nu tengahna. Jadi panon nu poe teu tiasa, artinya bakal beda deui. Gitu deui dina kecap hampang birit. Hampang birit tadi rajin. Teu bisa jadi hampang pisan biritna diselapan make pisan. Oke, maknana jadi beda gitunya. Maknana bakal jadi beda. Ya, itu jadi ciri-ciri kecepatan tetiasa di tambahan, di tengah-tengah atau di akhir gitunya atau di payun. Ciri nu kadua katan balikan. Teu bisa dibalik dibulak-balik posisina. Gitunya teu bisa dipatukeurkeun. Contohna kecap goreng sangu. Dar dipatukeurkeun jeung sangu goreng. Beda ieu hartina. Ari goreng sangu mah hasil nyata sangu hasil nu digoreng gitunya. Ah, tapi lamun sangu goreng ya hartina ciri. Ciri sangu anu geus teu alus. Sangu goreng. Jadi beda hartina. Ini kecap kantetan teu bisa dibulak-balik gitunya. Gede hulu gede teu bisa gitu. Ya beda maknana. Terus nu katilu katan jembaran. Namun ari katan jembaran teh teu bisa dilegaan. Ya, teu bisa dilegaan di salah sahijina. Teu bisa di jembaran di sewang-sewangan. Lamun bade kudu duanana. Contoh, hampang leungeun teh sok tunggal tenggel gitunya. Eta mah di kelas tah misalnya iwa mah jadi siswa anu hampang leungeunna sok guplak-gaplok gitu. Ya. Jadi teu ditambahan pangungkul jadi panghampang leungeun atau hampang leungeunna moal tiasa. Kedah duanana di awal ditambihan, di akhir ditambihan,
nulisna dihijikeun jadi panghampang leungeunna ya. Ya umpami bade di Jembaran kedah duanana gitu teu tiasa salah sahijina gitu ya. Nah, eta kecap kan tetan ya para mahasiswa anu pamungkas kecap wancahan. Naon ari kecap wancahan? Kecap wancahan mah kecap anu diwangun ku cara mondokeun wangun dasarna gitu. Ya, jadi dipondokeun disingkat kabagi jadi opat kirang langkung hiji aya nu disebut kecap tingkesan, tingkes akronim ieu mah. Ya, nyata kumaha du cara nyebutkeun salah sahiji ngang kecapna gitu nya. Nyebutkeun salah sahiji ngang atawa aksara kecapna. Nah, contoh Dikdas. Dikdas Pendidikan Dasar, Diknas Pendidikan Nasional, gitu kan? Iya di disingkat dik, ya, nas, Diknas, gitu ya. Disdik, Dinas Pendidikan, Disdik, gitu. Ya, oke. Nu kadua aya singketan, singgetan atau singkatan, gitunya. Singkatan mah ngan dicedak tina huruf awal hungkul, tah ciga R, I, gitunya. Beda sareng Diknas, Diknas mah engang, Diknas, gitu. Ya, terus anu katilu, aya nu disebut apologi atau napi kecap tangkesan. Awas tingkesan tareng tangkesan beda. Ari tingkesan mah soranganna, ari tangkesan mah ngaleungitkeun ngang ngaruntuy, ya, ngaruntuy. Jadi ieu kan ieu teu ngaruntuy ieu. Nu ieu mah teu ngaruntuy, ari ieu mah ngaruntuy. Naon contona tah ieu, ya. Dewek dihapus dileungitkeun, ya. Dekah dewek mah, ya. Teras anu kaopat aya nu disebut memet, kecap memet. Naon kecap memet teh? Ku cara nyokot ngang pentingna ieu mah. Nu dianggap penting pisan, ya. Ciga ieu kirata dikira-kira sugan nyata batagor bakso tahu goreng gitunya terus combro oncom di jero gitu ta. Dicandak anu anu pentingna hungkul gitu ya. Eta nu disebut kecap reduksi atau kecap memat ya. Pedaran anu terakhir nyata ngeunaan warna kecap ya. Lamun tadi wangun kecap ditinggalna tina jihad unsur pangwanguna gitunya. Tari nu disebut warna kecap, warna kecap ditinggal ya tina distribusina. Warna kecap mah ditinggal tina distribusina. Pepasingan ditanggungan dumasar karena wangun sifat jeung fungsina gitu. Warna kecap ya. Salah sawiosna, salah sawiosna anu disebut warna kecap teh engke kabagi jadi kecap lulugu sareng kecap pancen gitu. Ya, kecap lulugu kabagi jadi kecap barang atau nomina, kecap pagawean atau perba, kecap sifat atau adjektifa, jeung kecap bilangan atau numeralia. Engke kecap pancen kabagi oge jadi opat, aya kecap panambah atau adverbia, aya kecap panyambung atau konjungsi, jeung aya kecap pangantet atau konjungsi, anu pamungkas kecap panyeluk atau interjeksi, ya. Mangga urang lembut nu kahiji. Kecap lulugu ya, warna kecap lulugu nu munggaran nyata kecap barang ya. Ingat, kecap barang ciri-cirina hiji. Kecap barang nuduhkeun barang jeung naon-naon anu dianggap seperti barang, seperti jalma, sato, tutuwuhan, barang, tempat jeung hal sejenna. Ya, contoh lurah, hayam, tangkal, cai jeung sajabana. Jadi kecap barang mah pasti nu patali jeung dianggap barang, patali jeung barang atau dianggap barang. Tentunya hawa udara barang gitu. Najan teu kapanggi oge nya disebutnya kecap barang gitu. Nah, terus nu kadua kecap barang teh biasana lamun dirundaikeun ya, dirundaikeun teh siga tadi ya, jadi di tambahan rarangken pak jeung nasal maka bakal robah ya, bakal robah jadi kieu sorana teungeul, teungeul atawa nejo kan perba itu teh, teungeul kecap pagawean, nenjo kecap pagawean, gawe kecap pagawean. Tapi lamun ditambah rarangken pak, nasal jeung an jeung tungtungnana itu jadi kecap barang. Paneungeul ya. Neungeul pagawean, paneungeul alat paragi neungeul. Panenjoan
ya. Nenjo pagawean, panenjoan berarti alam sekitar anu tempat ditinggali gitu. Gawe kerja gawena ya sifat bekerjanya gawena gitunya eta. Nu katilu ciri sikap barang nyaeta kecap barang bisa dipilaan ku kecap bilangan. Bisa di payuna aya kecap bilangan siga 5 imah 2 sapeda ya tilu kaleci misalnya nah, itu disebut kecap barang. Ciri nu kaopat kecap barang teh umumna sok dijadikeun jejer nah atawa subjek ya atawa subjek jeung udagan dina renjeran kalimah contoh ya ya contoh aya kecap manehna jeung baju dina kalimah ya kuduna mah tacan lengkap ya ya contoh atuh di dia manehna manehna nya maksudna kieu tah manehna meuli meuli baju nah kieu maksudna meuli ieu kecap pagawean nyicingan fungsina fungsi caritaan atau predikat manehna ieu kecap barang ya jadi jejer subjek jejer jejer dina bahasa Indonesia subjek ari baju oh iya panjang ting tadi ari baju ieu kagolong karena udagan atau objek udagan ya nah ieu kan baju kecap barang manehna kecap barang ya jadi ari kecap barang masuk nyicingan fungsi jejer atau fungsi udagan atau objek iya maksudnya ya manehna jeung baju dina kecap manehna meuli baju gitu tah ya oke itu teras ayeuna ciri anu kalima nyaeta kecap barang bisa dipilaan ku kecap pangantet kecap pangantet engke dina preposisi ya kecap pancen seperti di ka ti dina contohna dina wangun frasa di Bandung ya Bandung kecap barang ti lembur kecap barang tina ka imah imah kecap barang oke ya oke teras kecap barang bisa dituturkeun ku kecap sifat ya boh langsung boh diselaan ku kecap atawa seperti dina wangun prasa mobil alus atawa mobil nu alus ya iya maksudnya mobilna kalebet karena kecap barang ya barang hari alus ya kayak lebet karena kecap sifat ya naon adjektiva mobil nu alus nah mobil kecap barang nu tak iya nu dimaksud tadi atau diselaku kecap nu gitunya nah kabogohna gelis kabogoh barang gelis kecap sifat gitu kabogohna nu gelis kabogohna tetap barang gitu ya eta ciri anu ka genep ciri nu katujuh tina kecap barang eta bisa dipiheulaan ku kecap pamungkir negatif seperti lain ya eueuh jeung taya contona lain guru si eta mah guruna kecap barang ya eueuh eueuh duit urang mah eueuh beas beas jeung duit kecap barang jeung ieu contoh taya jalma ya manehna mah taya jalma jadi eueuh eueuh jalma gitu nya di imah teh taya jalma hiji-hiji acan jalma barangna gitu ya lajeng anu kadalapan kecap barang teh ditutupkeun ku gaganti milik seperti kuring anjeun jeung manehna nah ieu na nya tadi ya kecap barang kuring kasuk kecap barang anjeun kasuk kecap barang gitu ya nah eta nu disebut kecap barang ayeuna nu kadua kecap pagawean ya kecap pagawean ya mangrupa mana sekarang kecap pagawean kurang hapus lah ieu ya kecap pagawean teh nyaeta miboga ciri nuduhkeun makna bawaan anu ngandung kalakuan proses atau keayaan ya contoh contoh ya anu ngalakukeun proses kalakuan ya didinya aya nu disebut lumpat kalakuan eta teh ya peristiwa oke terus proses liur liur kan proses tina beku karena mencair proses pagawean katanya terus keayaan resep
Nah, resep kecap pagawean kita kalebetna ya. Terus ciri-ciri kecap pagawean anu sanes nyata nyicingan jadi caritaan. Lamun tadi nomina mah nyicingan jadi jejer atau udagan, kecap pagawean mah nyicingan fungsi jadi caritaan atau predikat. Contoh, Mangkarta keur ngalalau. Nah, mana anu jadi kecap pagawean anak ngalah ya. Lauk jeung Mangkarta jeung dibalong kecap barang gitu. Keur ngala mah kagolong karena kecap pagawean ya. Teras ciri nu katilu kecap pagawean teh bisa ningalikeun makna kalakuan gitu ya. Terus bisa dijadikan namun parentah kecapagawean teh contoh lumpat asupkeun keluar. Nah, ya eta jadi kecapagawean anu maknana parentah ya dijadikan hiji parentah ya. Terus anu ciri kaopat kecapagawean bisa dipileuan ku kecap bari. Lamun tadi mah naon kecap barang bisa dipileuan ku angka gitunya. Hari ieu mah dipileuan ku kecap bari. Bari lumpat, bari dahar, bari sare gitunya itu pagawean ya. Ciri anu katilu nu kalima nyaeta kecap pagawean teh dipileuan ku kecap pamungkir henteu siga nu tadi nya henteu lumpat, henteu liur nya ah henteu cicing teu peureum. Nah, eta kecap pagawean gitu ya. Ciri anu kagenep nyaeta kecap pagawean bisa dituturkeun ku prasa kalawan plus kecap sifat. Nah, contohnya ieu ya, nyarande kalawan tumanina. Ieu teh pagawean ti dieu ka dieu teh. Tumanina kecap sifat, nyarande kecap pagawean. Kalawan tadi ya prasa kalawan jeung kecap sifat. Tah ieu teh prasa di kalawan tumanina teh prasa jeung kecap sifat. Jadi nyarande kalayan tumanina ya. Oke, eta nu disebut kecap pagawean ya. Ayeuna lebet karena kecap sifat ya. Naon ari kecap sifat? Kecap sifat miboga ciri-ciri diantarisna nu kahiji ngabogaan makna sifat kualitas jeung kaayaan statif ya. Contoh di nu kahiji ya sifat anu maknana kualitas ya atau sifat. Contoh kalimat kahiji leutik berat beureum buleun. Ieu sifatna gitu ya. Tapi lamun patali jeung kaayaan statif baseuh, beunghar, rame, jempe, tiis gitu ya. Eta nu patali jeung kaayaan. Lamun patali jeung sifat tadi di luar keayaan, kualitas contohna ya. Oke. Ciri nu kadua nyata kecap sifatnya bisa dirarangkenan kupangna ejeng sa rarangken hareup sa direduplikasi ya dirajek jeung rarangken tukangna. Contoh ya pang tambah alus tambah tukangna jadi pang alusna. Pang tambah butut tambahna pang bututna. Pang tambah kasep tambah tukangna pang kasepna gitu. Eta kalebet karena kecap sifat. Oke nu kadua kecap pinter ya ditambahan sa jadi sapinter dirajek dua kali pinterna jadi sapinter pinter tambah tukangna jadi sapinter pinterna gitunya. Kecap sifat dipiheulaan ku kecap anu leuwih jeung wani. Contoh ageng ageng ditambahan leuwih hareupna jadi leuwih ageng, leuwih leutik, leuwih asar. Itu jadi kecap sifat gitunya. Terus ditambahan mani, mani luhur, mani handap, mani jero, mani deet. Itu kecap sifat ya. Terus anu kaopat, kecap sifat bisa dipiheulaan ku kecap pamungkir, sami siga kecap pagawean teu nya. Teu kasep, teu lumpat, teu cicing, teu sare, teu kasep, teu geulis, teu gede, teu leutik gitunya itu kecap sifat ya. Nu kalima, kecap sifat bisa dipileuan ku kecap pohara. Pohara teh pisan ya. Jeung lamun pohara makena tungtungna lamun pisan teu kudu makena. Contoh gede tambah pohara tambahna. Jadi pohara gedena. Kecap dasarna mana? Ieu gede ya. Ditambahan pohara jeungna.
ya. Terus anu kadua kecap dasarna alus ditambahan pisan jadi alus pisan. Jadi kecap pagawean pohara gedena jadi gede banget lah gitu ya. Oke, terakhir ciri-ciri kecap sifat. Kecap sifat teh nyata nerangkeun kecap barang. Jadi aya kecap barang diterangkeun ku kecap sifat. Gitu contoh ya. Aya kecap barangna awak, kecap sifatna cangker. Cangker teh naon lah cekatan berarti naonnya di bahasa Indonesia larinya kencang lah gitu. Awak cangker gitu ya. Nah, awak anu cangker gitu. Jadi kecap sifat mah biasanya nerangkeun kecap pagawean. Mobil sorry, sanes nerangkeun kecap pagawean nerangkeun kecap barang. Mobil barang diterangkeun alus. Mobil anu alus ya kecap sifat ya. Nah, ayeuna nu pamungkas kecap bilangan ya. Kecap bilangan atau numeralia dina basa Sunda aya nu nuduhkeun jumlah, beungkeutan, urutan jeung tahapan tina barang ya. Terus bisa dituturkeun ku kecap kali nu hartina titikelan. Contoh 5 kali, 6 kali, 2 kali, 3 kali ya. Anu katilu bisa dituturkeun ku kecap barang. Tadi lah kecap barangnya sami dituturkeun ku kecap bilangan. Ciga imah 5, 5 imah, iya 8 sekolah, 7 masjid, jeung sajabana lah gitu nya. Terus kecap bilangan bisa dirarangkenan ku rarangkeun ka ya. Khusus nu hartina tahapan. Jadi kahungkul. Contoh kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima jeung saterusna ya. Terus nu kaopat bisa di nu kalima kecap bilangan teh bisa dipilean ku kecap ngan saperti gitu nya. Ngan kecap ngan gitu. Dipilean ku kecap ngan saperti dina kalimah ngan 5 jeung 3 ngan 2 ngan hiji gitu nya. Tuh. Ah, ayeuna kecap bilangan dibagi-bagi jadi karena 5 wanda, 5 jenis, 5 bentuk. Kecap bilangan anu utama nyata hiji dua tilu lah atau bilangan bilangan satuan gitu nya. Teras aya bilangan anu disebut bilangan random. Welasan kategori random teh nya. Welas, puluhan, ratusan, ribuan, jutaan, miliaran gitu ya. Terus kecap bilangan anu recahan, cacah, bilangan cacah pecahan lah di bahasa Indonesia nama. Setengah, saparapat, sapertilu, tilu parapat gitu ya. Teras kecap bilangan tahapan anu tadi teh di luhur ya ditambahan rangkaian hareup ka kahiji, kadua, katilu, kasapuluh jeung saterusna. Nah, ditambah kecap bilangan klitik ya, iya biasanya dianggo dina bahasa Sangsekerta klitik tuh. Eka, Dwi, Tri, Catur, Panca gitunya. Sapta, Dasa gitu. Songo. Nah, itu ya disebutna kecap bilangan klitik. Ah, ayeuna lebet karena kecap pancen ya. Namun tadi kecap dulu, ayeuna kecap pancen. Pancen para mahasiswa ya beta sareng kecap lulubu gitu biasanya kecap pancen mah gitu hartina ge ngagabung sareng kecap sanesna contoh ya nu kahiji jenisna aya kecap panambah namun ada kecap panambah teh kecap pancen anu umumna jadi panambah karena unsur puseur ya. Nah unsur puseur teh kecap asalna gitu. Ari panambah di dieu mah nambah fungsina ya kecap panambah mah. Dia contoh unsur puseurna indit ya ditambahan krek indit. Kecap dasarna sare ditambahan keneh. Jadi sare keneh. Nah, ieu mangrupa jadi nambahan karena wangun prasang ke ya mangaruhan ke dina dina lowongan saterasna aya nu disebut prasa atributif jeung non atributif. Tah dina kecapan cenah mah engke ilaharna karena prasa atributif gitu ya. Oke. Contoh papasingan kecapan nambah dibagi jadi kecapangan tem seperti atuh, tuh, bae, mah, deui, oge, ge jeung biasana kecap-kecap ieu nu hese kapendak dalam bahasa Indonesia ngantepkeun penegas gitu ngantepkeun kuring teh ti Tasik
Kuring mah ti Tasik, kuring ge ti Tasik. Bahasa Indonesia sami. Saya dari Tasik gitu, ya. Sami gitu. Kuring we ti Tasik. Nah, beda dina bahasa Sunda mah kecapangan teu teh ilaharna teu kapendak dina bahasa Indonesia mah. Gitu nya keur ngantepkeun, menegaskan gitu. Nu kadua kecapanganter mah anteran. Aya perilaku-perilaku dina bahasa Sunda anu kudu dianteran, ciga nangtung. Kalau dalam bahasa Indonesia berdiri. Nah, bahasa Sunda mah dianter heula ku kecap jung nangtung. Terekel naik, misalnya gedebut labuh, am dahar, rep perem, gitunya. Nah, itu kecap-kecap anteran sami dina bahasa Indonesia kita kapendak kecap panganteur, ya. Jadi untuk apa ya, mengantarkan agar makna kecap itu semakin semakin ciri khas lah, memiliki rasa bahasa, ya. Berebet lompat, terekel naik, ya, gitu. Nah, ayeuna anu katilu kecapan nahap. Kecapan nahap mah artinya aya sebuah tahapan, ya. Aya sebuah tahapan di dinya seperti kacida, pisan, leuwih, naker, teuing, sami eta teh leuwih, panahap teh artina teh. Aya tahapan-tahapan. Contoh, budak teh geulis, biasa berarti geulisna. Budak teh geulis pisan. Budak teh kacida geulisna. Budak teh leuwih geulis. Budak teh mani geulis. Budak teh geulis naker. Budak teh geulis teuing. Tahapanana kitu etanya. Ah, nu kalima, nu kaopat aya kecap panangtu. Panangtu. Ya panangtu di dieu teh spesifik. Ya, spesifik misalnya si keur antara nangtukeun ka jelema. Si Sujang eta mah si Imin menikitu. Nah, sakadang gitunya, sakadang karena satu, ya. Terus sagala, unggal, sakabe, sakumna, panang tuh ieu nangtukeun, ya. Nu kalima kecap aspek. Aya nu disebut enggeus, euker, masih, acan, are, kakara, kene. Hartosna ieu patalina jeung pola waktu geus dilakukan atau encan. Enggeus berarti sudah terulang. Euker berarti sedang. Sami jeung masih, sami jeung keneh hartina. Acan belum dimulai, arek belum dimulai, kakara baru mau dimulai. Ya, kita disebut kecap pancen dumasar karena papasingan kecap panambah. Terus nu pamungkas aya kecap modalitas. Modalitas di dia artina ciga tadi aya pangangkirnya, aya pangangkir siga henteu ulah aya pangwajib kudu gitunya. Terus ento naon pangwajib mah entok aya ngira-ngira sigana gitu ya. Nah, itu nu disebut kecap panambah gitu ya, rupa-rupa kecap panambah. Nah, ayeuna satos kecap panambah aya nu disebut oge kecap nyambung atau konjungsi, ya. Kecap nyambung atau konjungsi. Kecap nyambung teh udah napi ke nyambungkeun pembagian kalimat nu hiji kalimat nu sejenna, ya. Bisa dinawangun perasaan nyambungkeunana gitu, bisa dinawangun kecap gitunya atau bisa lagi nyambungkeun pausa. Naon contohna? Nah, ieu opsinganana kecapan nyambung teh kabagi jadi opat. Kahiji aya panyambung anu satata koordinatif. Contoh kuring jeung manehna indit ka Bandung. Sami, kuring indit ka Bandung, manehna indit ka Bandung. Dihijikeun jadi kuring jeung manehna indit ka Bandung. Ya. Jadi satata. Ya. Nu kadua panyambung sumeler. Ya, sumeler mah subordinatif henteu satata. Jadi dua pagawean anu beda tapi dihijikeun. Contohna aya cara bahasa. Kuring beureum, bapak maca. Ya, dihijikeun disambungkeun. Ya, kuring beureum, bapak maca kan teu sami. Ya. Jadi we basa kuring beureum, bapak maca. Ayeuna nu katilu kecap panyambung papasingan. Papasingan papasangan. Jadi korelatif aya hubunganna. Nah, contohnya seperti boh. Baik misalnya dalam bahasa nama baik saya maupun dia
Ya, baik saya maupun dia, baik hitam maupun coklat, dua-duanya adalah warna gelap. Nah, jadi kalau pasangan, ya oke, boh kuring, boh manehna, dua nana signifikannya A. Jadi berpasangan gitu ya. Jadi lamun nulis boh kan itu lagi kudu aya boh deui. Boh titik-titik, boh titik-titik gitu ya. Nu pamungkas kecapa nyambung anteuran ya. Anteuran teh dia artinya menjembatani gitu nya naon hal yang sudah dan kemudian akan diakhirkan. Jadi diantarkan seperti contohnya kukituna cindakna gitu ya. Jadi di biasana cirina aya di akhir gitu ya. Nah, itu lo disebut kecap nyambung ya. Nah, ini aya kecap pancen anu kategorina preposisi atau panganten ya. Awas ieu sok pagetos jeung ke rarangken hareup utamana ya. Rarangken hareup. Kecap panganten mah hartina ya pikeun ngantetkeun caritaan kana katerangan gitu. Ilaharna aya dicicingeun kecap. Contohnya nulis lagi ya biasanya dipisah ya. Heeh. Dipisah. Misal lamun ditulis, nah ditulis, ya dihijikeun kan, ditulis iya mah sanes kecap panganten, iya mah awalan, ya awalan. Tapi lamun kecap panganten, iya proses ngantenkeun caritaan karena keterangan ilahna cicing hareupeun kecap barang, ya, iya kan tulis lain kecap barang, kecap pagawean. Contoh meja, meja. Nah, nulisna preposisi di hareupna dipisah di meja. Kak, Kak Bandung, Kak Luhur. Ya, nulisnya kedah dipisah gitu. Ya, dan kecapna kecap barang. Ya, itu. Siga di antarana di spasi antarana atau di antarana dihijikeun. Orang tinggal ya antara kecap pagawean sanes. Ya, lamun antara sanes kecap pagawean ya, maka nulisnya dipisahkan di spasi antara gitu ya. Nah, ini contoh-contohnya ya. Aya di dina ka kana ti tina ya para mahasiswa mangga dibaca we salajengna ya. Nah, ini anu pamungkas ya dina kecapan cente aya anu disebut ya kecap panyalu kata nabi nu disebut interjeksi. Nah, kecapannya lu biasanya boga fungsi pikeun ngebrekeun seorang dituna rasa. Jadi mah ka ato, ka luas, ka naon gitu nya digunakan ku kecapannya lu mah gitu. Ungkapan hati dikeluarkan lah gitu. Ya. Nah, ieu contoh-contohna ya cegah lamun menang kabuka kumpira hore horse menang kaget luas ambuing lakadala euy wah gitu luasnya geuleuh ih we mending kitu ih mending geuleuh ningalina gitu nya ih gila mending kitu geuleuh ih urang mah mending geuleuh ka si eta gitu nya nah atuh ari maneh ada itu teh kita jempeknya kalau gandeng. Nah, itu contoh-contohnya. Nyeri, aduh, nyeri beteng. Ah, nyeri sirah. Alah, yeuh, lapar. Nah, kan, termasuk ini contoh-contohnya. Tina kecapan, cen. Ya. Nah, alhamdulillah para mahasiswa perdaraan ngeunaan morfologi ya tinggawitan tadi nuka hiji kalungguhan morfologi teras anu kadua patali sareng proses morfologis anu katilu patali sareng morfem nuka opat patali kecap gitunya di lebetna aya wangun jeung warna kecap parantos rengse ayeuna mangga para mahasiswa saupamina aya nu ditaroskeun mangga tiasa ngontak wae kasim kuring secara langsung gitunya atanapi mangga ngalangkungan email atanapi WA ya. Lajeng para mahasiswa minangka latihan keur ngasah kamampu urang dina medar naon ngaplikasikeun perkara fonologi morfologi engke insyaallah aya soal evaluasi mangga atanapi soal analisis nuku para mahasiswa tiasa dipidamel ya. Dugi ka dieu lawungan anu kaopat hatur nuhun mudah-mudahan katampi wilujeng
ngaregepkeun wilujeng medar secara mandiri dina kagiatan leuungan kaopat mudah-mudahan dipaparin kalancaran ya. Mung sakitu hapunten bilih seur kalepatan eta mah ti sim kuring pribadi bila itu pikiladea. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.